Pak Kadus. Naon mana Kevin? Uang lo ke Pak Kadus. Dusun salam ke Pak Kadus bari salim maneh teh. Duh, hapunten Pak. Sok atuh mangga calik aya kerja pinaon manawi. Ulah sok itu apa kita sok salim lah dia. Pak hapunten. Sun tangan. Nah, itu ari ka Pak Kadus teh sing boga etika. Ayeuna wing tadi ya meuli pulsa euy. Iya ya, anu 50.000 bae. Oh, mohon Pak. Sok mangga pada isi pulsa Pak. Bang, mana nomornya? Oke euy, nomornya di dia ya. Nah, dia nomornya ya. Ah. Oh, siap Pak. Cang isi Pak Abdi. Kek. Iya, mana satu wau. Lain Pak Kadus. Lain Bukadus. Iya masa mencurigakan ya. Penasaran orang dicoba siap heula kayak kita kok ya seakan-akan dia. Tuh, kurang salah iya. Sehingga ada pirang. Ini parah nih. Tuh aing dilejakeun ya ka Bukadus. Kevin, atau saya tadi isi. Atas Pak, sukses. Pas lebat. Wes atuh jadi sabarahan. Janten 150-an Pak. Iya sadayana teh. Hah? 150? Pan orang beli lagi 50, yang jadi mahal gitu. Sing bener mana? Pan sarang uang tutup mulut gitu Pak. Biasa lah. Salulah ke Pak Omong ya. Baru bejakeun kamu Kadus. Nah, iya mah aman Pak. Siap, nuhun. Ampun dan nyamu bae si Kevin Mandropi. Duh, aing mah. Tega ita Bukadus. Laporan ke Bukadus gitu euy. Assalamualaikum Bukadus. Izin melapor. Nembe teh aya Pak Kadus ka dieu. Nembe teh ngisi pulsa anu 50. Kan nomorna janda pirang itu Pak Kadus. Kumun. Abi masuk ke dalam melapor unggul eta mah sakitu. Hatur nuhun. Assalamualaikum sayang, ayah pulang. Salah sayang, kamu mah tega sama aku teh my babe. Kunaon sih my babe? Ayah pulang bukannya disambut malah marah-marah. Naon lah, kalau sian pulsa janda pirang, kalau kita pulsa. Sah, kita mau dari obui. Ampun, hari si Kevin Madropik, wah inget dibere duit ge kalah angker dibejakeun. No. Oh iya mah. Laku lah. Waalaikumsalam. Gaya tamu. Mangga kalebet. Mangga kalebet. Iya, mana ganggu Bapak, punten. Henteu, manawi, naman. Sok cari mana. Punten Bapak ieu teh ngawagal waktosna, abi teh bade nyuhunkeun tulisan ieu teh bade ngarobih kependudukan gitu. Kek. Jiga neng santinya. Oh, mohon teu katingali ieu teh pantos dikacopanon kieu ya ieu teh. Mohon ngalareskeun kependudukan. Mohon ngareskeun kakak. Ieu teh janten nyalirahnya neng. Mohon Pak, gitu teh lah terus teh jodona aya nama janten nyalira abi teh kitu. Janten statusna kawinan nikah teh janten praid ibu teh. Oh, mohon. Ya kelas sing sabarnya neng. Nah, hari nami urusan jodoh mah terus saya ngatur pangeran geulul gitu nya. Kantun urang sing sabar we sing tawakal ka Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna berarti neng teh janda nya ieu teh nya. Ngomongnya. Ya, mohon kitu teh aya nama panginten istilahna janten janda. Janda bengsat anyar pegat. Wah, jangan sampai lolos. Senggol dong. Habisnya.
Pernah. Wah, tos beres pokok nama. Oke. Belum mulai aku dia ke rumah ini. Abi tidak masalah nanti. Itu neng terkeda kan neng mah. Ya, kalau gelis mah terkeda. Dia we ku nomor HP. Naonnya? Nomor HP. Lazim, kira-kira kanu gelis. Ayo mah jahat. Ayo tega. Ayo gitu sama aku teh my babes. Terus ayo teh bobona di WC wae. Aduh, kumaha tuh itu ya Pak? Aduh, bagaimana ya? No nih, kawan mana. Alah lolos. No. Ayo ke penting sare di WC. Kaya aing tak duit ngeprank telepon udah ikan aing. Kemudian konsultasi acan itu ya. Kebenaran ya Pak Kadus? Kumaha dah Mang Pak Kadus? Damang. Manawi bade Kumaha kumaha? kalarasan abdi aya konsultasi ke Pak Kadus asa geus lieur ya. Lieur, sok cari ka dieu, cari. Lieur kumaha? Pugu ieu teh heueuh hayang nyawayu pugu. Mana sih pisan anu di mana? Sugan Pak Kadus saya bolongan itu bangsa janda bolong atau kumaha gitulah. Oh, siap. Tenang, mengomengnya. Anda datang kepada orang yang tepat nih, Pak Kadus Motret. Urusan rangda aman. Tapi Pak Kadus kudu aya solusina deui. Jangan kanu diimah. Oh, siap. Dada bisa diatur lah. Gampang, eta mah Gitu. gampang, eta mah pokokna mah aman we urusan gitu. Sip lah hari gitu mah. Rek rangda ayeuna. Siap lah dan mau heula bating teu pake atau pake kantor Oh, kumaha gitu. siap tah. Ya, tah. Loba stok mata aya nu kieu erek. Tah. Eta rada mendingan eta Pak Kadus tah. Heeh. Sugan aya ini dulu lebih bohai gitunya. Tah, aya tah nu ieu tah. Tah. Nu eta rada wiang-wiang Pak Kadus. Nu ieu. Lah nu penting mah ayeuna mah da. Oh. Ningali fisik lia bikit nu penting itu purun abdi daek gitu tuh batu naik gitu Pak Kadus nya. Anu ieu berarti nya Bang Omeng cocoknya. Tah nu eta rada wiang-wiang Pak Kadus lah rada asalkan hate ye. Ayeuna upami disampeurkeun aya meureun Pak Kadus tanggung jawab aya gitu ayeuna. Aya datang Ulah buang-buang waktu. Ayo ayeuna Aya gaskeun. dijamin aya. Aya gaskeun atulah. Anu ulah padu we gas-gas wae komisi heula ieu. Gampang. Mawa ka dibejakeun di mana-mana ari can aya komisi. Aya gampang lah, gampang itu nya. Aya tah. Gampang lah. Ieu kieu nuhun Ayo gas. Ayo siap lah. Tuh, ayanya. Ieu masa Sok ka dieu heula sekali. Ieu masa jauh pina. Oh, ternyata Pak Kadus. Nah, aku mah Hari ditinggal tina bentukna hayang abi mah nu model gitar biola lah kas panting gitu intina mah. Iya mah kas torn gitu. Coba lagi ditinggal teh ieu mah asa nilem Pak Kadus. naon nilem teh? Nih pelem masih tapi. Ganteng, jangan panggil aku nih. Aku masih gadis. Harusnya aku panggil apa tuh? Panggil saja aku Nona. Pak Kadus ubah mikir cara nama. Nari dina katinggalin nama. Ieu mah STNK pasti sudah tua neken kenceng. Tapi kan ayeuna kumaha lah abi rada isin mamawan orang disangka batut tadi bawa. Cenah dibonceng ku anu rada goreng batut. Alus saeutik kitu nya meureun eta nya umul-umul gitu. Atuh Pak Kadus.